Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jawara Pedang Gelap Ngampar. Ieu dongeng Jawara Pedang Gelap Ngampar mangrupikeun buah karya ti Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Atuh ka Kang Rudiansah ngahaturkeun sewu nuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun nasah ka si Mamang kangge dipedar dina dongeng ATE official ieu. Atuh pamudah-mudahan Kang Rudiansah salamina tetep aya dina pangamping dina pangjangjaring Allah Subhanahu wa taala, diberkaheun milik rezekina, diberkahan kasabna, dipanjangkeun yuswana, oge sing luhus rahayu. Salamina nya kitu deui urang sadayana anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng Jawara Pedang Gelap Ngampar. Atuh mudah-mudahannya singgih tambih-tambih barokah yuswa, barokah ilmu, barokah rizki, barokah kasabna gitunya. Mudah-mudahan lah sadayananya. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang inti nama ngarah langkung sumangat deui ka si Mamang dina medar ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon Mamang mah, teu bosan-bosan nyarioskeun kieu teh. Sok resep kitunya ari mawasan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Sok aya hiburan kangge Mamang kitunya. Sok mangga di komen anu saseueurna. Atuh kalintang bingah deui upami maseuk dipangeserkeun, dipangbagikeun link video dongeng Pedang Gelap Ngampar ieu. Ngarah langkung seueur deui anu mendeko, anu nyakseni sarang anu ngabandungan jejer carita dongeng Jawara Pedang Gelap Ngampar. Atuh kukitu kukieuna ngarah teu nyangklong tingkana waktos, sumangga ayeuna urang lajengkeun deui ieu dongeng Jawara Pedang Gelap Ngampar teh. Kamari nembe dugi ka putri ti Ki Buyut Rongke keur tarung sareng si Abun Cangkul kitunya. Kumaha cing satrasna sanu baris eleh jeung sanu baris menang kitunya. Sor cikopina betot samakna pageuhan tali kolorna bisi merejel tengah jalan tumpak dongdong ges. Sedengkeun Ki Buyut Rongke anu geus leuwih asak deui dina pangarti dirina bisa leuwih saeurti kana niat Abun Cangkul nalika ngayonan wawasena anu jadi anakna. Tetela si Abun Cangkul sigana wae arek ngalicikan anak dewek eta mangkluk teh euy. Manehna arek ngincer kuda-kudana anak dewek. Memang si Santini masih can bisa jejeg dina kuda-kudana. Awas ya Abun Cangkul, lamun niat ilaing aina gagal pikeun ngarubuhkeun anak dewek. Kitu ceuk gerentes hatena Ki Buyut Rongke. Bari kituna teh gancang ngawatek ajian Taragap Sukma. Ilmu khusus pikeun nambahan kakuatan ilmu ka jalma sejen anu memang arek dibantu ku dirina. Ki Buyut Rongke tangtu teu mikeun anakna anu tuluy kasorang kudu jadi lawan. Jeung memang bener Nyi Santini lamun masuk dirina teu buru-buru dibantu Ki Buyut Rongke anu jadi bapakna. Lambat laun dirina anu bakal ngalaman ka sorang ku anu jadi lawan. Kurang ajar pisan si Abun Cangkul teh. Kunaonnya betul ngincer suku aing? Naon maksud eta jalma teh? Kitu ceuk gerentes hate Nyi Santini anu memang can sadar karena kelemahan dirina sorangan. Sewuk wuk jaul plos sewuk plos curela. Seteng curalit
gejring. Dampal suku Nyi Santini saterusna napak di tempat anu kosong. Hega. Napas nanga hega, bari neuteup seukeut kaabud cangkul anu harita keur nyerengeh seuri ka dirina. Sakedeung deui Antika pasti bakal roboh deuleuh lebih kang. Bakal modar kuleungeun dewek. Jeung deui bapa Andika oge pastina bakal handeuleun nempo anakna dibinasakeun ku diri dewek ayeuna keneh. Ceuk abud cangkul dirina yakin pisan dirina bakal unggul dina eta tarung sabab ku geus ngarasa apal téa kana kalemahan anu jadi lawana. Jeung ceuk pikirna deui aya salahna ayeuna mah. Bapana anu can kaala nyawana kajeun anakna oge anu kudu buru-buru di perenan ti heula kitu pamikirna abud cangkul. Hah, ulang ngimpi deuleuh Andika abud cangkul. Eta sakabeh teh kahayang Andika wungkul abud cangkul. Tong wae kagede hate bakal bisa ngarubuhkeun diri kuring sagarupa bahkan bisa ngabinasakeun sagarupa deuleuh ngimpi sia teh abud cangkul. Hei, namun Andika perlu bukti. Ayeuna urang buktikeun ku dewek deuleuh Santini. Kapalang sabar dihina basa wae ku deuri ilaing. Rasakeun ieu, Santini budak jalang parawan kumerot sia. Rasakeun. Iya, jurelat, jeleng. Abud cangkul tembong ngajurelat deui luncat. Jirimna teu beda wae ti kalangkang cepet nakeranan masih dina jurus pamacan. Harita cakaran-cakaran leungeuna anu ngandung kasakten tembong suat siut neangan sasaran. Hiu, wus, wuk, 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 hiu. Ari Nyi Santini, harita gancang ngimbangan deui panarajang abud cangkul. Anu teu satengah-satengah deui dina ngalakukeun tindakanana sabab boga karep hayang ngabinasakeun dirina. Ngan asa aya anu aneh wae pikeun abud cangkul mah. Sabab gerakan Nyi Santini harita teh bet jadi leuwih cepet batang gerakan manehanana. Padahal mah geus bisa katebak ku abud cangkul oge Nyi Santini tereh kadeseh ku dirina asal kuda-kudana anu jadi sasaran. Malah harita mah abud cangkul teu bisa ngajaga kana dadana tina kepretan karembong Santini. Harita dua kali gempuran keuna pisan kana dadana. Siut, wush, jebret, jebret, wadaw. Abud cangkul ngagerok kaget jeung nyeri. Awakna ngabangkieung ka tukang sababaraha lengkah. Leungeun kencana nyekelan dadana anu masih karasa nyeri jeung peureus. Stroke. Abud cangkul katempo geus ngawangun deui pasangan. Lantaran hatena tetep panasaran jeung ngarasa aneh wae meureuna. Aneh ku kaayaan Nyi Santini anu tadina geus siga anu kadeseh teh tapi ayeuna bet jadi kuat jiga aya anu nambahan kakuatanana. Hei, awe jurig, awe jalang. Lah wae ka bungah deuleuh. Dewek can rumah saele. Karak oge kajebet saeutik. Can ayeuna naonna deuleuh? Ayeuna mah anggur mah rasakeun deui panerjang dewek deuleuh. Jurelat jeleng. Abud cangkul laju ngajorelat deui loncat maju naraja dina gerakan anu leuwih cepet. Ngarangsek harita teh lir hujan silantang. Leungeun jeung sukuna buat-buat harirup ngahujanan sakujur badana Nyi Santini. Sakapeung tembok badan abud cangkul teh mewae kabulen ku karembong musuh anu dina gerakanana malah ngadon leuwih cepet tibatan gerakan abud cangkul. Edan si buyet rongke bener-bener licik. Aing oge paham tur ngarti di leuwih rongke. Si Santini kiwari aya nu mantuan ku cara dikiriman kekuatan jarak jauh. Piraku we deui aing geus ngahaja datang serta nandonkeun nyawa di tempat. Melaan lancek aing anu geus ajal binasa alatan komplotan lo ireng.
terus kudu ngalaman eleh jajaten di patempatan mah keheulaanan. Atau balik tinggal ngaran, aing mungguh terido, lamun teh ngalaman seperti gitu mah. Cek Abu Cangkul, dina jero hatena, bari badana masih jejerelatan. Sewukus, tungtung karembong, tembong geus datang deui. Ngancam rek melit karena beuheungna Abu Cangkul. Tapi Abu Cangkul gerikat, gentak manehanana ngagajlengkeun badana ka kenca pikeun nyingkahan karembong Nyisantini. Tapi barang jeung kitu, tungtung karembong Nyisantini teh bet jiga anu aya mataan wae ari sabab nalika panarajang anu munggaran teu keuna kana sasaran ngadadak harita tungtung karembong Nyisantini teh tuluy robah arahna jadi nyerorot ka handap. Rek tuluy melit kana dua suku na Abu Cangkul. Disusul ku badana Nyisantini anu terus ngalayang di luhur teu jauh beda sapertikeun kapas. Kapaksa Abu Cangkul kudu ngajaulkeun badana ka luhur. Caul plos. Karembong Nyisantini ngeplos ngarah tempat anu kosong. Ngan harita Abu Cangkul henteu yeuh nyahoeun. Nalika Nyisantini anu masih dibere kekuatan tambahan ku Ki Buyut Rongke anu jadi bapana, harita teh Nyisantini tuluy ngawatek ajian serat jiwa. Mata harita mah ngahaja, Nyisantini teh henteu nyingkahan panarajang lawan, tetep ngadon cicing di tempatna pancuh dina tangtunganana. Rasa moka Abu Cangkul harita dua leungeunna meta nyakar karena beuheungna Nyisantini katut dada anu masih keneh tagen di tempatna. Hiuk wus bretel bretel jeung memang nya harita ramo-ramo leungeun Abu Cangkul bisa kena karena sasaran siga anu nya kuku-kukuna ngadeluwo nancrep karena kulit Nyisantini. Tapi Abu Cangkul jadi ngaranjung kaget harita teh. Ari sabab kuku-kuku leungeuna anu paranjang sarta antel kana kulit Nyisantini teh betului jadi napel rapat siga kana leugeut hese diresotkeunana. Kunaon ya ini pagi kieu kasedot kunaon hese diresotkeun jalang Santini kunaon ieu kuku dewek meni pageuh-pageuh teuing. Hakan taku ilai Abu Cangkul, Abu Pacul sia, gundul, sebluk, goreng sia. Nyisantini kadengi manehna ngadon seuri harita teh. Nalika Abu Cangkul tembong keur ti beregeg, hayang ngalesotkeun deui kuku-kukuna anu nempel dina kulit badana. Ilaing moga ilmu serat jiwa oge geningan Santini tetela andika geus ngawaris ilmu serat jiwa ti bapa ilaing geuning Santini. Ieu kumaha ceuk Abu Cangkul anu kakarak ngarasa sumsumna jeung saripati anu aya dina jeroan awakna kasedot ku ajian serat jiwa anu dipantengkeun ku Nyisantini. Naon kaget? Tong kaget ah. Pan kuring teh anakna Ki Buyut Rongke deuleu. Nya pasti atuh eta ilmu diturunkeun ka dewek anakna. Jeung sakedeung dioge rasakeun ku Antika Abu Cangkul. Andika bakal nemahan pati deuleu di patempatan. Disedot saripati badan Andika ku diri dewek. Tembal Nyisantini bari ngalenggak seuri jiga anu nikmatna keranan. Para mitra sadayana, jeung memang bener naon anu diomongkeun ku Nyisantini harita memang jadi kanyataan. Lila kalilaan Abu Cangkul teu kuateun nahan dirina nalika disedot saripatina ku ajian serat jiwa. Mimiti awakna ngebul ngeluarkeun haseup ipis. Tuluy ngegeleter hebat nalika Abu Cangkul naker tanagana hayang ngalesotkeun kuku-kuku leungeuna
anu masih nempel dina kulit badana Nyi Santini. Tapi ngadon tanagana anu terus kasadot ku ajian serat jiwa. Malah dina akhir pamustungan nama geus teu bisa dipondah deui. Abud Cangkul terus ngegerot tarik jeung panjang. Awakna ngajengkang ka tukang. Ramo-ramo leungeuna anu napal dina kulit badan Nyi Santini tuluy leupas ku sorangan. Jengkang kedebut kusak kusak kerajat kerajat kosot kulahe seperti anu geus karandapan ku para jago-jago sejena anu pernah adu hareupan ngalawanan ajian serat jiwa. Abud Cangkul oge ngadon balik ngara. Binasa dina kayaan awakna jadi tutung garing tur meotan. Korban tina keganasan ajian serat jiwa. Nyi Santini tembong nyerengeh seri. Bari ngareret kaki buyut rongke. Anu katempo keur lempang nyamperkeun ka dirina. Laju cuma rita Nyi Santini. Kumaha ama? Abdi hebatnya ama tuh tempo geraku ama siabut Cangkul geus binasa kulengan abdi ama cek Nyi Santini anu cek narasaan diri nama nyawe dirina mampu ngunggulan pangartina Abud Cangkul tapi teu ieu sadareut dirina aya anu ngabantu nyatana dibere ilmu jarak jauh ku Kibuyut Rongke. Kibuyut Rongke teu loba carita manehna tembong ngacungkeun jempol leungeuna ka luhur diacungkeun duanana pikeun terus muji kanu jadi anakna. Lain ge atuh anak ama lamun teu hebat jeung luhur elmuna mah reueus ama boga anak anu luhung ku elmu jembar ku pangabisa Santini anak ama. Teras eta bari dikamanakeun bangkena si Abud Cangkul ama bade teras dipicin kawalungan atanapi bade disimpen wae kangge engke ngantos sumpingna bulan purnama ama pikeun diangge pesta sesembahan cuang beuleum we daging Abud Cangkul pungkil jeung raos ciga nama ama kumo si Abud Cangkul mah kulitna pinuh ku hapur pasti gurih jeung raos ama dituangna teh ceuk Nyi Santini anu jiwana oge sarua aya rasa kamahiwalan dina barang daharna. Lir umpama kanibal bae resep ngadahar daging atah. Bener oge Santini euy. Bener. Najan geus peot kitu oge. Saripatina kasedot ku ajian serat jiwa. Puguh dagingna mah aya keneh. Benang keneh kaalah pikeun dengan kejo Santini euy. Matak jong gerabawa eta bangke si Abud Cangkul teh bawa ka imah Santini sina diurus jeung diasakeun ku indung hidep ngeunah jigana lah dagingna si Abud Cangkul Santini. Tembal Kibuyut Rongke langsung nitah mawa layon Abud Cangkul rek tuluy diasakan jeung dialan dagingna kitu kayaan di Karang Sembung. Nyaeta tempat tubuk matuhna karaman lawo ira jeung aneh ari tiwan si beurang mah anak buahna Ki Buyut Rongke teh kabeh bet areuweuh teuing dimarana caricingna teu katempo irung-irungna acan nalika tadi aya kajadian oge eueuh seorang orang acan anu ngelol beda jeung Wanci Peuti lamun Wanci Peuti geus sumandi tangtu balad-baladna jeung anak-anak buahna Buyut Rongke bakal ngagulung ngarumpul di eta patempatan. Para wargi sadayana, cag urang teundeun heula kayaan Ki Buyut Rongke katut anakna anu rek ngagule dagingna Abud Cangkul. Ayeuna urang canturkeun di tempat anu seje. Caritakeun ayeuna damara anu keur lumampah harita teh
Damara ker anteng lempang ngambah kaiji pilemburan. Lempang nyalesena keranan taya karingra. Kudu kamana ieu aing lumampahnya? Asa teh teu pararugu bari beuteung karasa kukurubukan kieu atawa mending ngisi beuteung heula kitunya. Ah, mending ngisi beuteung heula we sugan dihareup di lembur aya warung sangu. Kitu ceuk gerentasna hatena damara. Anu harita manehana ngarasa bingung. Rek lumampah ka mana bari beuteungna pupurilitan hayang dieusian. Tapi dina kaayaan keur kitu tibe hareup jol loba jalma-jalma lumpatan. Teu awewe teu lalaki teu kolot teu budak bari ngagararowok marenta tulung. Tulung, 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 tulung. Sedengkeun damara anu harita keur leumpang jadi panasaran. Terus ngeureunkeun lengkahna harita teh laju megat saurang warga pangeusih pilemburan anu keur lumpat ngaliwat ka pelebah dirina. Awe kolot harita teh laju ditanya ku damara. Keke, punten mak, punten-punten-puntennya ku abdi dicegat teh mak. Aya naon ieu teh mak? Kot karariweuh kitu katempona teh teu murang kali teu sepuh lalumpatan bangun aya anu dipikasieun bari patinggorowok tulung-tulungan bari nyebatkeun ngaran hiji jalma mah. Nah saha eta teh tadi anu disebatkeun ku emak teh anu namina teh ka kuping ku abdi mah Dewi Cantigi. Saha eta teh mak Dewi Cantigi teh bejaan abdi asa panasaran mah. Kitu ceukna damara bari neuteup seukeut ka awe kolot anu dipegat ku manehna. Anu ditanya kapaksa ngarandag eureun heula lengkahna. Terus ngajawab kana pananyana damara. Eta sarjang, Nyi Dewi Cantik teh saurang wanoja anu kejam jeung telenges tina tindakanana. Jeung anu sok padahal mah Dewi Cantik teh geus lila aya kana welasan tauna ngaleungit taya laratan-laratan acan ti alam dunia teh. Tapi ari ayeuna manehanana bet muncul deui. Geus aya kana bubulananana kituna teh sujang. Ih, meni palaur mamam di sieun. Sieun direweg pasti. Jalma anu pasang roh cing manehanana bakal dipinasakeun tah ku si Cantigi teh kitu tah sarjang. Oh, kitunya mah. Aya ku kejem-kejem teuing atuh mah nya. Lalampahanana eta Dewi Cantigi teh. Nya kituna mah sujang, kitu pisan. Jeung ieu alam dunia teh asa cantang terem tina gangguan komplotan leuweu ireng. Ayeuna geus disambung deui ku munculna Dewi Cantigi anu kejam jeung talenggesna henteu eleh ku komplotan leuweu ireng. Hayu ah sujak cuang kabur mama sieun katewa bari ieu tuur ge meni loklok. Hayu jang kabur jang lompat. Ceuk si ema gancang ngajakan lompat ngajakan kabur ka damara. Tapi damara manehanana ngadon nembalan kieu. Oh kitunya mah nyasok atuh mangga mati payunnya. Da abdi mah bade teras wae ka pilemburan ieu teh mah. Sugan wae aya warung sangu asa lapar ieu teh patuangan mah geus peurih. Bari sakalian wae hayang terang kanu namina Dewi Cantik ieu teh anu mana beubeungeutan mah jadi panasaran ka abdina. Har eta si sarjang moal aya warung buka atuh jang kabeh ge tarutup paling oge amun aya nu buka diburak balik tah ku si Cantik. Eta si sujang batur mah adon kabur sarieuneun. Yeuh ngadon arek disampeurkeun. Rek neangan warung sagarupa. Moal aya nu buka jang moal. Hayu leuwih hade kene urang kabur lompat nyelametkeun diri sarjang. Pokna si Ima deui bari anu jiga kaget ngadenge caritaan damara seperti kitu teh. Nya muhun muhun mak mak muhun muhun. Tapi abdi mah panasaran ku geu ieu teh mah. Hoyong terang we kana rupina anu namina Dewi Cantik ge teh. Sugan we atuh. Ku abdi mah eta jalmi teh ngadadak bageur sok sanaos kasebatna eta jalmi teh jalmi jahat walon damara manehanana teu neung ludeung jiga eueuh kasieun. Sedengkeun ari si ema teu nyarita deui langsung we harita teh lompat bari ngomong sorangan sapaparat jalan. Aneh ih budak ngora teh batur mah kalabur sarieuneun sieun dipateni ku si Dewi Cantik. Ieu mah der ngadon arek disampeurkeun lieur sugannya eta jajaka teh atawa geus aral meureunnya boseunan hirup kitu ngadon arek nyampeurkeun ti bahayaeun ngora keneh geus aral
lebar temenan teli. Tapi baiklah, batur iya, karek itu reki oge sabodo teh teli. Anu penting mah aing we kudu selamat. Cek si ma, bari nyebrut tina lumpatna teu loba luak lieu. Sedengkeun Damara anu diomongkeunana, tembong tuluy lempang muruh ka tengah lembur. Anu harita kadenge aya sora awewe keur seuri ngandung aweuhan. Malah harita Damara oge tuluy nungkupan dua ceulina ku dua dampal leungeuna. Sabab teu kuateun ngadenge sora seurina eta wanoja anu mungguh dibarengan ku tanaga lapisan anu kacida luar biasa. Anu sok padahal mah jarakna masih kene anggang ti eta tempat teh. Tapi sora nam ninga jelengeng tarik matak nyanyerikeun kana kekendangan ceuli. Delila kuda mara katempo harita. Di lebah lahan anu lega, aya saurang wanoja keur seserian di tengah-tengah lima urang lalaki anu keur narungkupan ceuli bari nyekel bedo. Tur eta wanoja teh make jubah beureum ku kuncungan. Rupana can katara kolot, tapi kasebutna ngora keneh sakitu mah. Beungeut camerok bodas make wedak lamun ceuk jaman kiwari mah. Pias beungeutna teh jiga uweuh getihan. Buukna hideung panjang samet cangkeng kahalangan ku jubah katut ku kuncung. Bibirna hideung teuing dipulas kunaon. Bulu panon ngahaja sina kandel make pamulas calentrik ka luhur. Ditempo saliwat mah teu jauh beda we sapertikeun pampir atawa Dracula lamun di Eropa mah. Sabab huntuna kabeneran rada sihungan. Ngan tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug. Eleuh, waktosna kabujeng Seep Wadia Balad ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng jawara pedang gelap ngampar urang cekapkeun dugi ka diheula. Insyaallah enjing pageto ku Mamang baris di pedar deui. Atuh sateuacana Mamang amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana, Mamang nada dihapunten. Bilih mah ieu dongeng carita anu dipedar ku Mamang, bilih teu pararugu hapunten jalaran Mamangna ieu teh swantenna nuju rada serak-serak garing gitu nya. Janten sesah dina ngatur intonasi suarana. Sareng deui Mamang ngahaturkeun sewenuhun laksaketik kabingahan ka sadayana para wargi anu tetep satia manco kana pedaran dongeng-dongeng ti Mamang. Atuh kukitu kukieuna Mamang sajamit mungkur amit mundur ti peuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.